Jadi rahasia kamakrifatan. Jadi urang besi hayang makrifat, sebab makrifat eta salah satu rahasia anu hese dibogaanana, dipanggihanana, diraihna kecuali ku jelema nu dibere bae ku Gusti Allah. Wallahu alam tadina kumaha kok dibere makrifat, sebab di jero hatena teh asa aya bae Allah. Tadina meureun kumaha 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 kok bisa kos kitu sih, di jero hate teh aya Allah bae. Ketika neuleuh nu kadeuleuh Allah, ketika ngadenge nu kadenge Allah. Eta kan bahasa lamun ku geus kapaham ngarasakeun maksudna lain kitu, ngan euweuh deui bahasa iwal ti kos kitu. Nah, ieu supaya urang ulah hulul, supaya urang nyaho minimal karena marifat anu aya di jero batin urang bakal dicaritakeun ku Tuhan Syekh Abdul Qadir ku ahlina. Anu engke urang nyampekeunana ulah ngabohong. Kumaha ngabohong? Ngabohong teh jelema nyaritakeun jeruk kemudian can pernah ngadahar jeruk. Aju guna dicaritakeun we jeruk amis ya. Kos kumaha si jeruk eta kos kitu pernah ngadahar encan. Belon kan. Kos urang Arab can pernah ngadahar kadu aju caritakeun kadu. Ngunoh cok nyono kadu cenah. Bohong kan ngaranna. Iki sarua. Nyaritakeun maripat urang can maripat atuh bohong. Atuh kieu deuk ngabohong, aing deuk ngabohongan sia bae pokona lah. Percaya los teu percaya los. Atuh urang mah grup ngabohong ieu. Itu masalah. Atuh sia dek dek kieu teh dek atuh geus teh siapa teh hese amat. Cek sia kieu uci mah cenah mah ngabohong, atuh ulah didengekeun ku sia balik. Hese amat sih. Allahumma ya qadiyal hajat Allah. Sabada urang namatkeun kitab Al-Maimuniyah Jurumiyah nyaritakeun tentang isyarah-isyarah ma'rifat. Urang kuari ngamimitian ngaji kitab Sirrul Asrar wa Mazharul Anwar. Rahasia pirang-pirang rahasia, rahasia ilmu kama'rifatan jeung ebrehna sepirang-pirang cahaya ilahi ma'rifat kalawan karangan dikarang ku Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jaili Al-Hasani Al-Husaini, karangan Tuan Syekh Abdul Qadir langsung. Aya syarat ngaji kitab ieu mah hiji kudu boga silsilah. Geus kitu bae ngaji kitab ieu mah. Jadi teu meunang macakeun kitab ieu lamun teu boga silsilah. Hese kan? Jadi lamun teu boga silsilah mah cukup jadi pendengar. Teu bisa macakeun. Wah, cenah kitu amat kitu bae teh ti dituna. Sia mah hararese di bejaan teh sok ngotot. Sebab lamun jelema can boga silsilah berarti can ngambah. Jadi bejakeun ka saantero teu meunang macakeun kitab ieu lamun teu boga silsilah. Ngaji bae salilana ngaji pendengar sarua bae ji. Si masuk ke yang macakeun bae yang jadi kiai burung. Ya, kita baru model-model. Kita bieu diawali ku silsilah kan atuh awalna ieu mah kitabna matan. Okos urang ngaji burdah. Ngaji burdah teh lamun dek ngamalkeun syaratna 10. Burdah Amin tazakuri jironin bidhi salami mazad dadaman jaro min muqlatin bidam. Aulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Syaratna 10. Hiji boga wudu, dua pernah ijazah ngaji, katilu kudu itu dinazomkeun baharna bahar basit, kaopat kudu ngarti kana hartina, nomor kalimana kudu tawasul heula kanu boga kitu kitab Burdah, tawasul ka guru-guru loba judi bacana kudu bari diuk atawa nangtung ulah bari ngedeng. Ih, syaratnya 10 we pokona mah. Teu beunang teu boga wudu. Orang mah eta ji kos Quran we geus ti ditu na kitu. Sosok kajung otot. Sok kos Muhammadiyah sia mah. Muhammadiyah mah komo Quran gitu kudu boga wudu. Beuki parah tah mah. Ahli sunnah mah tak kos kitu tak kudu boga wudu model. Kos manakib tafrijul khatir. Eta teh syaratna ti guru kudu boga wudu. Urang macakeun, urang ngaji kudu boga wudu. Ih, Quran lain naon lain geus kitu bae lah hayang manfaat tuturkeun. Kitab ieu ge teu meunang macakeun kitab ieu lamun urang encan boga silsilah thariqah. Urang sanajan kukumaha ge tetep kudu boga silsilah thariqah mu'tabarah. Jadi ieu kitab sulit. Urang geus bisa ge teu meunang macakeun ka batur. Ulah cenah deuk dibacakeun eta los. Los masalah ngan engke tunggu. Mamala ulah main-main. Saya atuh kitab bantu kajut teh dicitak deui ge. Sebab baju nu hitut maca bae. Tuh anu tas ciuman maca bae. Raos-raos aki-aki ge. Geus rasa kos kitu mah itu. Jadi kudu boga silsilah thariqah karak meunang ngaji ieu. Geus urang kuari ulah mikiran macakeun urang ngaji bae. Langka kita bieu bae. Sebab naon nu boga silsilah na ge langka. Bisa tinggal bisa tetep ulah. Itu aju kudu boga wudu. Ji cenah urang teu uing teu boga wudu atuh. Saha bukan saha teu boga wudu. Boga wudu hese ngaji kitab ieu. Ieu garada kitab Sirul Asror. Geus ngaran we teu meunang diartikeun. Lamun diartikeun kudu memeh jadi ngarang. Memeh jadi ngaran. Mun geus jadi ngaran mah tuh pan alam. Atuh aya alam atuh kudu diartikeun. Mirna misalnya ngaranna ieu saha? Ngaranna Mang Karim. Pan jelema nama teu mulya. Pan manana Karim teu mulya. Pan barang di manaan kurang wong kang mulya. Puguh nya nama teu mulya. Di mana ngaran? Kena salah. Ieu anu ieu ngaranna soleh. Duh, tukang ngadu kotok. Soleh bae atuh lah di manaan teh mah ngaran cing. Lamun ngaran, ngaran di manaan atuh engke moal akur. Ngaran mah ngaran we teu barang di manaan. Ye. Da Jawahir Maknun geus jelaskeun. Ya, alamat teu meunang di manaan atuh ngaran jinganan. Ieu ngaranna saha ieu awewe Jamilah, wong kang cantik barang di dalam petot. Beda tuh. Liang tinggal liang ya petot ieu mah. Lain masalah liang lain ieu mah. Masalah petot. Di dalam orang nanya, "Neng Jamilah, saking pundi sira?" "Saking Brebes." "Oh pantes se." "Oh pantes emang kenapa ireng sira." We ireng-ireng kayak kereta api ge we. Emang kok wih banyak yang nunggu atuh. Kereta api mah ireng ge banyak yang nunggu gitu. Nu nungguan ge ditumpakan aju kabur. Aduh. Nah, ulah di mana atuh? Wa mana'u lima tadoh. Teu meunang ulama ahli bilagah ngalarang ngamaknaan alam lantaran lima tadoh. Jelas alam mah sekadar nyirian kana musamma. Geus atuh, ngaran mah ngaran, makna mah makna. Beda. Geus lamun dek di ngaranan memeh jadi ngaran. Mun dek di manaan memeh jadi ngaran. Ieu mah ngaran be sirrul asror. Geus ngaran. Memeh jadi ngaran dek di manaan mah enggak. Rahasia ing pirang-pirang rahasia. Hartina asror teh ieu adalah ma'rifatullah wa rasuluh. Rahasia ilmu kamakrifatan anu dibutuhkeun jeung dipika kahayang ku setiap manusia. Naluri manusia hayang meraih ilmu marifat. Teu saha teu saha. Sebab aya hiji kaindahan dina ilmu marifat mah. Aslina merdeka teh lain berkibarna sangsaka merah putih lain. Aslina merdeka teh lain urang cicing di negara nu merdeka lain. Aslina ma merdeka mah urang lepas tina urusan duniawi. Lepas tidinya urang teh bersanding jeung nu boga dunia Allah. Allah mere cahaya ilahi, lepas tina urusan politik, lepas tina urusan ekonomi, lepas tina urusan budaya. Urang teh Allah doang, merdeka ngaranna. Wah cenah kiai, ai kos kitu mah nagara hancur atuh eueuh anu ngurus. Sia mah dangkal pikiranna. Ulah sote ta'aluk. Ulah sote ta'aluk sebab ta'aluk mah menikmati. Ai dunia mah jaya atuh jadi ciptakeun ku Gusti Allah. Kajen ku kumaha ge. Buktina urang aya, urang teh pan bagian tina dunia, awak urang aya, ceuli aya, irung aya, dunia teteh. Dunia aya, langit bumi teteh dunia. Urang teh ulah teh ta'alukna kana dunia urus lantaran Allah teh ngajadikeun khalifah, inni ja'ilun fil ardi khalifah. Jang urusan dunia. Mantak diutus Rasul raja. Diurus kunyana aya ta'aluk kana dunia teu aya. Khulafaur Rasyidin ngurus dunia. Diatur strategi na soal politik, ekonomi jeung perbudayaan. Aya ta'aluknya na teu aya. Kitu kene para aulia Allah ngurusan. Umar bin Abdul Aziz teh jadi raja. Imam Jamaluddin teh jadi raja. Di belah dieuna Syekh Syarif Hidayatullah jadi raja. Di Banten Syekh Maulana Hasanuddin jadi raja. Aya ta'aluk kana dunia teu aya. Jadi ulah dangkal pikiran anak Gus Dur teh baheula diwali-wali setelah maot nyata kawalianana jadi raja nyana. Ai Gus Dur nu jadi raja jadi wali, ai ente teh jadi RT RT acan teh jadi wali. Eta teh belon eta san belon coba eta. Nu belon teh saya teh nu kos kitu. Batur jadi raja, jadi wali. Mentak euy cenah mah aing mah anti jadi RT, aing mah anti jadi bupati, salah. Jadi bupati eueuh masalah, jadi gubernur eueuh masalah, jadi presiden eueuh masalah. Ulah sote ta'alukna. Lamun ta'aluk berarti menikmati engke. Jeung eta nu ngahalangan kana ngeunahna ibadah. Geus urang lamun deuk maot teh mah eueuh ta'aluk. Ketika malakal maut datang, "Waalaikum salam. Abi Rozak, yes." Ada apa jika Abi Rozak? Itu siapa? Saya malakal maut. Wah, mau nyabut nyawa saya ya jangan dulu dong. Ih, cek malakal maut, emang kenapa? Istri saya masih muda. Pengen nambah lagi yang denok. Eta ta'aluk ngaranna ka situ. Mal beres eta kos itu. Ngadonga segala yang 14 miliar segala naon. Aduh, hayang bonus segala nu denok segala. Ah, tuh beres tuh tuh kos gitu. Eh, cek Habib Rozak, gua mah pengen ngedoa doang terkasihkan lama lu. Wede, bela diri deh. Nah, tapi lamun urang gua taluk saya abdi malakal maut rek naon rek nyebut nyawa atuh mangga bae. Emang kunaon jeung malakal maut teu berat kitu kok mobil. Ha, sapira mobil nu mantak gonta-ganti mobil teh henteu dikeramatkeun ieu teh artina eueuh di hate. Lamun di hate mah dikeramatkeun di minyak bisikan ku kula. Batur teu meunang numpakan eta ngaranna cinta dunia. Ieu mah pek bae mah saha nu hayang pek bae tah besi nek dijual elos asal gantian bae. Tuh ih dijual mah ulah itu cinta dunia lain cinta dunia aya urusan. Ongkos pamajikan abong-abong dunia dek ditumpakan ku batur diloskeun ulah. Eta mah pan milik urang aya urusan tah mah tuh ulah sembarangan mang mang. Mamang dunia dunia pamajikan mamang dunia kula ngasan ka pamajikan mamang lah ya tuh ulah be mamang cinta dunianya cinta yang cinta dunia mah mun teu cinta di dunia atuh pamajikan mamang ku kula ditumpakan heuh atulah los tuh sama tuh tungtung nama jadi wali lain pamajikan reuneuh ku batur atuh aya aturanana tetep abong-abong urang teh teu cinta dunia jadi bikeunan lain kitu. Urang titah jadi khalifah urus ulah sote ta'alluqna. Nah jipan cenah hese amat atuh saha nu bisa jadi hese babare hese teh mah kos kitu mentok jadi wali ge hese teh kos kitu matak suuzon bae ka Kiai Sugi suuzon deh lain wali teh mah nya Kiai Sugi suuzon je mah nya Kiai jadi raja baheula loba ka Gus Dur lain lain wali lain Gus Dur mah nya wali jadi presiden suuzon sia je Gus Dur di lain-lain emang kumaha gitu. Weh, ulah sembarangan. Tanda tanda kewalian tanyakeun ka nu nyaho. Tanyakeun ka nu nyaho ulah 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 ku urang sorangan. Ji atuh aya ciri lah tuh kalian ku kumaha ge. Atlas aya merekan Atlas. BHS aya merekan BHS. Gajah Depa aya merekan. Je ku urang diganti merekna gajah picin ganti ku merek BHS kadeuleukan ku batur batur ge himeng cek batur teh isi BHS biasana lain mah kos kieu jah kesakan nyaho aing mah gajah duduk tapi merekna BHS aing tak anu edan apa nu make ieu asana aing wani taruh ieu mah lain BHS kan ngomong kos kieu mah nya ngaringkel kieu BHS asal tas diuk we ngaringkel lain asana aing asana kajian kumaha ge ieu ieu jelema ieu hayang boga BHS gan teu kabeuli geus nyona maling merek nu batur jaga itu mah kos kijang make merek Lexus. Haye jelema di tol gula sok neuleukeun we Avanza Avanza tapi merekna Lexus gula bingung ieu ieu Avanza Lexus leutik amat sih. Merekan punya Lexus aya di dinya tah menang meuli meureun di bengkel Lexus eta teh maksakeun amat ku hayang-hayang na ka Lexus beureunanan najunya na meuli eta tah teu sasar lain mah lain bae kajian dimerekan Lexus atuh lain bae kajian teuing dimerekan kitu BHS atuh lain bae ieu ge sarua di udeng-udengan di jubahan lain wali atuh lain bae atuh kajen teuing dimerekan kuari make merek gajah duduk tapi BHS asli BHS asli merekna gajah duduk nu geus nyaho ka BHS mah moal kasaliru ih pan ieu mah BHS tapi merekna gajah duduk teu kaharti aing mah ieu kajen kumaha ge ke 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 kumaha mimitina ieu kumaha mimitina di urang dicekel di deuleu teu kudu dicekel nu nyaho maka BHS teu kudu dicekel kieu di deuleu doang eta mah kajen kumaha BHS tah mah kajen tapi merekna ieu gajah duduk lah salah ngamerekan kajen kumaha ge moal kaliru jelema nu nyaho ka BHS sakali BHS BHS bae ganti merekna ku gajah duduk gajah depa gajah lari BHS bae eta carita samping wali sarua bae teu bisa di di naon ge di udeng-udengan. Hayang abe pajar wali di udeng-udengan teu bisa. Mendak aya Habib digendeng ku Habib duaan. Ajunyana nu digendeng na peureum bae. Datang ka imah, datang tawasul bae teu dititah teu naon ge. Ila hadarat, marhaba nyana di dinya. Aju geus beres urang datang ka dinya pajar sieun meureun urang di bejaan ini majzub kiai, tepodol sero. Mah majzub di lempangan. Digendeng ujung-ujungna harus ada uang 99999 mah maju bau ka duit. Ieu loba Habib sih ada tah besi ka imah ente ka ustad tinggalkeun. Tinggalkeun mun wani rante. Ye cenah Habib, Habib tinggal Habib mamajuban sia. Ulah moal kaliru. Majzub ma ai asli majalain kos kitu atuh teu wau ka dunia majzub teh artina majzub teh kang den tarik pikiranane saking dunia maring Allah. Jadi ora inget maring dunia. Ora inget 9,9 ora inget. Enggak gue wali semengkonon gue. Wali mah majzub. Majzub teh jazaba itu kang den tarik pikiranane. Jadi nyana teh geus leupas tina dunia ka Allah. Ieu mah di majzub tungtungna duit. Itu beres. Beres lain kitu. Ieu mah keur nyaritakeun lain Habib bae sanajan nahwal ge ulah majzuban. Edan beneran meureun lain majzub mah. Ye, Gus Dur teu make gopeah, Gus Dur make Kawasaki, Gus Dur make kacamata, Gus Dur kadang-kadang make celana panjang, wali mah wali bae. Urang di udeng-udengan make jubah, boh hebat jasa, beuh sorban ge tilu. Kos nunduk dagang sorban meureun teh mah. Hai lain-lain wae. Lain ulah make jubah ieu mah keur nyarita moal kaliru. Ai endek-endek mah kae masalah. Ieu keur carita asli nawali ku bangsana kanyawan deui. Oh. Ieu keur carita sirrul asrar. Jadi rahasia kamakrifatan. Jadi urang besi hayang makrifat sebab makrifat eta salah satu rahasia anu hese dibogaanana dipanggihanana diraihna kecuali ku jelema nu dibere bae ku Gusti Allah. Wallahu alam tadina kumaha kok dibere makrifat sebab di jero hatena teh asa aya bae Allah. Tadina meureun kumaha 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 kok bisa kos kitu sih di jero hate teh aya Allah bae. Ketika neuleuh nu kadeuleuh Allah, ketika ngadenge nu kadenge Allah. Eta kan bahasa lamun ku geus kapaham ngarasakeun maksudna lain kitu, ngan eueuh deui bahasa iwati kos kitu. Hese ngabahasakeunana engkena besi hulul, hulul teh kumaha? Allah teh aya di awak urang, hulul murtad sia. Urang deuleu gunung nu kadeuleuna teh eta teh Allah, berarti Allah teh gunung, hulul ngaranna murtad sia. Ngan eueuh deui bahasa mantap kudu diajikeun. Lamun urang maca buku bae, maca kitab bae bisa hulul. Ieu lah nu dikhawatirkeun. Sebab naon? Sebab di diri urang teh aya Allahan. Atuh Allah teh aya di diri urang, neangan Allah mah di diri urang bae. Atuh berarti aya Allah di diri urang. Aya aya Allah mah ngancik atau Allah di diri urang? Nya, atuh bakawadahan Allah di diri urang. Bener, atuh hulul ngaranna. Hulul teh menggon, atuh murtad sia. Geus kumaha atuh cenah kiai aing mah puyeng. Aing mah emang ngaji puyeng geus kieu mah. Ngaji puyeng. Ieu lah supaya urang ulah hulul, supaya urang nyaho minimal kana marifat anu aya di jero batin urang bakal dicaritakeun ku Tuhan Syekh Abdul Qadir ku ahlina. Anu engke urang nyampekeunana ulah ngabohong. Kumaha ngabohong? Ngabohong teh jelema nyaritakeun jeruk kemudian can pernah ngadahar jeruk. Aju guna dicaritakeun we jeruk amis ya. Kos kumaha si jeruk eta kos kitu pernah ngadahar encan. Belon kan. Kos urang Arab can pernah ngadahar kadu aju caritakeun kadu. Ngunoh cok nyona kadu cenah. Bohong kan ngaranna. Iki sarua. Nyaritakeun maripat urang da can maripat atuh bohong. Atuh kieu deuk ngabohong, aing deuk ngabohongan sia bae pokona lah. Percaya Allah teu percaya Allah. Atuh urang mah grup ngabohong ieu. Itu masalah. Atuh sia dek dek kitu dek atuh geus itu siapa teh hese amat. Cek sia Kiai Uci mah cenah mah ngabohong, atuh ulah didengekeun ku sia balik. Ya saya amat sih. Iya kita hese. Ngaji Jurumiyah mah babari kadeuleu kaotakan. Ngaji Alfiyah kadeuleu kaotakan. Ngaji Samsiah kadeuleu kaotakan. Mukhtalitat. Urang keur carita qodiyah mukhtalitat. Ya, gampang tuh bagus gitu mah. Kadeuleu kaotakan. Jamul jawami deh dikumis teman-teman. Kadeuleu kaotakan. Tapi marifat papan teu kadeuleu. Teu kadeuleu aya di relung-relung hati. Ya Allah ya Rabbi. Ieu nu hese ge. Tapi kanyahoan jelema nu marifat bakal kanyahoan ku nu marifat deui. Sebab ngabangsa nyana hansip jeung hansip. Ngabangsa. Ha, ieu nu bakal dicaritakeun. Rahasia kamakrifatan aya dina kitab ieu. Beuh, pokona mah urang geus ngaji ieu jadi wali kabeh. Diaminan ge moal. Atuh saha nu nyaho? Ya itu rahasia Allah. Lamun Harun Ar-Rasyid seorang raja jadi wali. Lamun eta itu garong begal ngabegal Tuhan Abdul Qadir jadi wali. Ih, aneh begal jadi wali. Weh, tuh komo urang teu jadi raja, teu jadi begal. Ye, begal lain, raja lain, wali lain. Kudu kuduna kudu bari nyantai ngaji ilmu kawalian mah. Naon sebab? Hese. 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 Hese teh maksudna kumaha? Supaya tercerna. Sebab hese henteu maksud seserian, tapi eta seri sorangan urang. Jadi berarti kan edan. Atuh jadi wali emang urang ngahaja henteu. Henteu ngahaja jadi wali teh, jadi wali sorangan. Ya teh mah rahasia Allah. Alumun Allah geus deuk mere nur ilahi kamaripatan ka ka hiji hambana tuh babarieun Allah mah. Je emang kumaha gitu. Sarua jeung endek ngaislamkeun hamba Allah. Tatadina tokoh Kristen di urang aya. Tokoh Kristen saha coba hayo anu putih buukna. Ya. Nu putih buukna teh anu kumungna wah Kristen pohara misionarisnya na teh di Indonesia, ieu di Indonesia. Ayo saha? Hah? Siap kos nu pinter tapi bodoh. Kos nu bakal nyaho tapi henteu. Ayo coba ayo. Saha? Anu buukna putih sok make batik di televisi, tokoh Golkar baheula. Weh, pohara jasa. Terus nyana memulangkeun dana-dana ti Vatikan asup Islam, kawinlah jeung seorang wanita. Kemudian akhir hayatna kadenge ku kabehan, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Bingung kabehan. Hidayah datang. Saha coba yo? Ih. Sudomo. Sia mah kos pinter tapi bodoh. Kos nyaraho tapi henteu. Poho cenah kiai geus dihampura ku aing bohong. Loba hidayah mahal kan. Sudomo bo lain lalagan, masjid kita dijadikan gereja, bangun gereja. Sudomo lain lalagan, utusan ti Vatikan ka dia misionaris lain lalagan, berhasillah Sudomo. Tetapi nyana ngadengekeun ceramah, ngadengekeun petua ti saha? Baheula anu jadi mui kolot urang seberang aya di urang sa profesor sa? Hah? Almarhum baheula anu tenar bukuna ge loba. Sa? Hamka, tah rada deres tah sia, rada jawaban tah. Deres sakitu mah. Sabab masuk Islam na ngadengekeun ceramah seorang kiai, kemudian nyana ngadeketan Hamka. Terus ngobrolnya na jeung Hamka. Satu, kedua di Sukabumi Aya seorang kiai, ialah guru kula di Ciberem, Ang Sadili, ngobrolnya na tiga di Garut, ngobrol deui jeung seorang pakar hidayah datang de kumaha tuh. Masya Allah, nyulusup ka jero atena, asup Islam. Terus koleksi-koleksi kiai, koleksi ceramah-ceramah gitu, kiai anu asup ke jero hate kunyana diabadikeun. Ye hidayah asup de kumaha geus puguh eta kamari ieu. Kemudian kuari eta Paus Paulus asup Islam, Benediktus asup Islam itu. Itu hidayah mahal. Sahanunya oh jangan diangkat jadi wali, sebab nu Islam kena ge wali. Ai coba eta. Nah, ieu nu keur carita urang ulah leutik hate. Lamun ku Allah geus dibere cahaya ilahi set ka jero hate urang, aya kaindahan neuleuh dunia teh okos cai di tahu daun tales. Eta mah rahasia pribadi, mangga bae percaya deuk teu sabodo. Seakan-akan dunia hina di benak hati seorang seseorang anu geus aya cahaya ilahi. Ngan nyana tuh biasa bae, kumaha tuh jatah mah rahasia hese nyaritakeunana di dieu lah, di benak hati terus makin ka ditu makin ekstrim, makin ekstrim tengah aja. Sebab naon? Dorongan daripada batinnya. Nah, sabodo teuing deuk percaya deuk henteu, kos kitulah para wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Henteu dibuat-buatnya nama kos kituna lantaran aya di jero hatena. Urang mah sakali ceramah, saudara-saudara, hati-hati dengan pemerintah kita, sebab pemerintah kita ini bok-bok, awas ya, jahat pemerintah kita. Toel ke bupati, bere duit. Saudara-saudara, kalau tidak ada bupati, bagaimana ini negara kita? Itu Ki Pudoli blon. Cikeneh mah ceramah KDG ku urang pohara. Barang ditoel lain deui. Habib Roza ke pendopo unggal minggu. Cak Habib Roza, saya mau ke sono juga mau zikir. Tai podol zikir. Nggak ada masalah sih. Tuh kan. Nah, iya. Eta mah rahasia, tapi wali lain kos kitu. Sekali haram haram, sekali halal halal. Ewe ti dituna halal jadi haram, haram jadi halal. Eta wali. Boleh. Korupsi, saudara-saudara, haram. Tidak boleh korupsi. Ya. Haram itu hukumnya. Toel. Kalau tidak ada sogok-sogok, mau bagaimana majunya negara? Ini kan bukan korupsi masalahnya, cuma pelancar. Sial jasa. Pelumas. Iya, jadi kan kalau motor mobil tidak pakai pelumas, tidak oli, nggak jalan. Di negara kita juga sama. Kita mau masuk universitas tidak ada pelumas, ya tidak masuk. Itu mah bukan sogok menyogok namanya, cuma sekedar pelancar aja. Toel deh kunyana. Set. Nggak apa-apa sebenarnya, dulur-dulur. Beki parah bae. Blon dah jelema. Iya, akibat jelema moderat, lain jore moderatna, tapi otak ngeresna. Wali itu pernah kos gitu. Sekali haram haram, sekali halal halal. Iyalah nu kurang bakal diaji. Sekedar perkenalan heula aja kitab genang pamere ye. Wallahu alam bisawab.